liman amana wa amila amalan sholiha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Suatu iman sami-sami miharap ridho sareng magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah, khususnya pada malam ini kita semua bisa berkumpul kembali bermuwajahah dalam acara rutin pengajian tiap malam Rabu. Insya Allah sahur nate tiap malam Rabu terakhir mah simkuring sahur nate, mudah-mudahan biasa manjang, biasa nyambung deui silaturahmi simkuring sareng warga Kalapatilu khususna. Kabar gembira kangge urang sadaya rehna tanah haram parantos dibuka deui. Jadi nu bade umroh, nu bade haji siapkeun deui. Insyaallah. Terus dibuka namun tetap masih kene dalam suasana prokes. Protokol kesehatanna dijagi. Hadirin wa iman rahimakumullah. Simkuring yakin Bapak Ibu sadaya ngagaduhan alat komunikasi HP namina sok nyoo sanos mungkin sahur nu sanes mah ibu-ibu bapak-bapak mah gaptek cenah. Naon gaptek teh? Naon gagap teh? Gagap teknologi pun biang kapungkur ngawitan nyepeng HP aya nu nelpon kan ngageternya jalungkeun ieu naon cenah kan gitu. Ya. Punten ibu-ibu zaman kiwari mah aya ibu-ibu milenial disebatna teh janten selalu update. Update status. Malah ayeuna mah ngarahu teh sanes ka Gusti. Tapi karena status WA, status IG sareng sajabina. Ulahnya ulah ngarahu dina nu kararitu lah. Mending ge ka Gusti we sangakeun sagarupina. Tah wa terima rahimakumullah. Saya yakin di alat komunikasi Bapak Ibu sekalian itu terus biasa berseliweran informasi masuk. Informasi A, B, C anu sifatna heureuy serius jeung sajabina komplit. Komo kamari mau usum Covid, wah meuni naon informasi teh lalebet. Teras punten, setelah informasi itu masuk ke alat informasi yang kita miliki, biasanya urang sok aya nu nyebarkeun deui. Naon istilahna teh di-sharekeun deui kana sanes. Nampi sharekeun. Ai share teh berbagi. Ya, share teh berbagi. Jadi sharing teh berbagi. Simkuring ka atas amang ka Ciwidey bade ngeueum wengi-wengi di gazebo di saung-saung teh ayeuna mah tos diamparan samak. Kedah dibayar samakna teh teteh. Ya, pamit terpakapungkur makan bebas teteh ayeuna mah tos diamparan. Rata-rata teteh 25 di kebun binatang ge sami tos diamparan teteh. Jadi mun bade mekel samak di bumi teh ada izin ngamparkeunana. Da kadang ngalingkeun we tah heula. Punten kusim kuring ditaros abdi cenah kedah sharing cenah sareng nu gaduhna. Kela sharing teh naon? Mun ieu cenah bagi-bagi. Oh, bagi-bagi. Oh, leres share teh bagi-bagi, ya. Sharing teh bagi-bagi. Share informasi. Jadi informasi nu ku urang katampi dibagikeun deui. Namun sing emot ihwatu imar rahimakumullah bahwa di Indonesia sekarang sudah diterapkan undang-undang yang disebut dengan undang-undang ITE. Ya, kasusna nuju Jakarta teh saha tuh? Cep Ahok. Ya, nuju ka jantenan Cep Ahok. Pan nu meliput kegiatan Ahok di Kepulauan Seribu paling tepat mah. Itu Dinas Pariwisata dan Kebudayaan DKI Jakarta, Provinsi DKI Jakarta. Pemprov DKI Jakarta sakali deui. Teras eta hasil liputan teh
disarekeun deui ku seseorang anu nu seseorang eta teh balad urang punten balad urang tapi buktosna di kumaha cing di penjara Pak padahal informasinya akurat hasil ti Pemprov punten Pak Ahok sebagai gubernur DKI dihukum karena melecehkan Al-Maidah nya pada aya kalimat naon cenah umat Islam telah naon teh bahasana teh bilih lepat simkuring di TV Meta muncullah dua nyebarkeun informasina rekan urang sami ngiring di penjara sana namina umat teh Buniani leres Buniani itu ngiring di penjara padahal punten informasinya akurat tadi undang-undang ITE terus ITC nu di kebon kalapa ITE kepanjangan tina non atuh kade yeuh tong kudetnya tong kurang update yeuh ITE hartosna informasi dan transaksi elektronik ITE jadi undang-undang informasi dan ayeuna mah ti sapra-covid transaksi teh rata-rata elektronik punten simkuring sanes ngiklankeun aya GoFood Pifood nya terus naon deui teh transaksi we nu intina jual beli nu pesan nasi goreng ayeuna mah lewat HP nu pesan batagor jeung sajabina itu namina transaksi elektronik lalu hoyong dibahas ku simkuring nyaeta tentang informasi elektronik ITE informasi dan transaksi elektronik ta informasina ye ketika kita menyebarkan kabar yang tidak tentu kejelasannya nutos tangtu wae tadi ge di Pemprovnya anggar dihukum komo anu belum tentu kebenarannya sarekeun ti saha urang nampi ye bagikeun deui kita cek batur teh ye kumaha ye komo kalau informasinya itu yang menyinggung dan menyerempet ke hal-hal kebijakan pemerintah wah eta mah pasti we ditewak punten ye informasi kita terima kemudian kita tidak tahu apa dasar hukumnya sehingga ada informasi seperti ini ngiring we sebarkeun dihukum ta urang teh eta urusan dunia apalagi urusan ibadah aya informasi ti ajengan A kieu bari teu puguh dasar hukumna apa ayat Al-Qur'an dan apa dalil hadisnya tuturkeun ku urang nu kitu namina taklid ya yang jadi bahasan kita nih punten urusan dunia kalau mengikuti seseorang kemudian menyebarkan informasi dari seseorang yang tidak jelas kebenarannya tidak jelas keabsahannya tidak jelas keakuratannya diancam ke undang-undang ITE komo urusan agama urusan ibadah nyebarkeun deui ka batur ye tentang ibadah A misalkan yang kita tidak tahu dasar hukumnya ayat Al-Qur'an atau hadis diancam teu ku Allah diancam lah punten kalau di dunia dengan undang-undang ITE di penjara tapi kalau urusan taklidin agama mah di dunia mau di penjara malah ada yang punten ada yang menganggap hal itu baik padahal tidak ada dalil Al-Quran dan hadis yang sahih dimumule muncul bahasa urang ihwatu iman rahimakumullah seharusnya kita merasa kecewa terhadap pemerintahan kita punten mengko sakedik 2 kali digeser ya 1 Muharram geser kamari Maulud Nabi geser mungkin bagi kita tidak terlalu masalah nah tara urang mah tara ngarayakeun 1 Muharram tara ngayakeun muludan kan gitu tapi urusan ngageser nama anggar we masalah mah nyari libur teh digeser itu ya itu yang perlu jadi catatan bagi kita nah nanti insya Allah saya pribadi akan memperhatikan dengan seksama cing tanggal 25 digeser moal
Ya, hari naon eta teh? Natal. Natal bahasa Arabna naon? Maulud. Jadi Natal, Maulud, hari kelahiran, happy birthday, eta keneh. Ya. Jadi ulah benten pengertian kade. Saya sering menyampaikan di di kegiatan majelis taklim, teh kotok, teh ayam, teh ono, eta keneh teu grupa saya. Cek nu hiji teh hayam lain, cek nu hiji teh kotok, cek nu hiji deui teh ono eta keneh. Ya. Berarti ora ono teh ora ayam. Aduh. Gitu nya ihwati rahimakumullah. Sakali deui ye. Jadi ketika kita mengikuti pendapat seseorang, khususnya masalah ibadah, tanpa tahu dalil dan keterangannya, maka kita termasuk golongan yang telah melakukan taklid. Jalmina teh disebut muqallid. Cek bahasa Sunda taklid atanapi muqallid teh disebutna tuturut. Nah, sim kuring mah teh nyebat munding. Ya, sakali deui. Munding diturutan. Ya. Punten, dari sisi ibadah nanti di masyarakat umum itu ada tiga golongan. Ada tiga golongan besar yang ada di masyarakat. Yang pertama, ada orang yang melakukan ijtihad. yakni orang tersebut punten meneliti Al-Quran, meneliti hadis, menyimpulkan sendiri apa yang didapat dari Al-Quran dan hadis, terus disebarkan kepada orang lain. Ieu namina ijtihad. Saha di urang ijtihad? Sakelas sesepuh urang kapungkur, ya paling yang masuk kategori mujtahid paling almarhum A. Hasan, almarhum E. Abdurrahman, paling eta. Urang mah komo sim kuring tetebihun karena kategori ijtihad. Sim kuring posisi nangan saukur nuturkeun naon nu kapenak ku sepuh. Nah, ke nu kaduana apa yang disebut dengan ittiba. Ittaba'a yattabi'u ittiba'an. Hartosna mengikuti pendapat orang lain, apa yang diucapkan oleh orang lain, tapi kita sendiri tahu kenapa orang tersebut memiliki kesimpulan seperti itu. Misalkan sim kuring jadi dia pun pamang tuh Mang Mamat angkat kapal itu. Ku sim kuring ditaras Mang bade ka mana? Bade meser cai galon misalkan. Rasim kuring nuturkeun. Terang sim kuring teh pun paman bade meser cai galon. Maka nuturkeun sim kuring ka pun paman eta disebutna ittiba karena tahu alasan kenapa pun paman bade ka ditu. Tapi pami kieu mah pun paman ka ditu ku sim kuring tuturkeun we. Bari teu apaleun rek naon pun paman ka itu teh. Nu kitu namina taklid. Sakali deui. Aya ijtihad, aya ittiba, aya taklid. Batur brul ngabring tah. Nya barakana beus. 3 beus, 4 beus. Ngiring urang teh. Ternyata ka dituna teh bade ngalakukeun hal-hal anu di luar aturan agama. Nuturkeun geuningan kieu. Tah nu kitu namina taklid. Teu apaleun rek dibawa ka jurang. Nuturkeun we kan gitu. Ya. Maka di istilah Sunda ada istilah urang mah kudu bodo alewoh. Lamun rumaos bodo sok taroskeun. Itu sesuai dengan ayat Al-Qur'an yang menyatakan fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Nah, kenapa sekali lagi waktu kenapa kita dilarang untuk melakukan taklid? Karena Allah Subhanahu wa taala di surah Al-Isra ayat 36 menyatakan auzubillahi minasyaitonirrajim wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kamu jangan sekali-kali mengikuti menetapkan hukum kadituna. Apa-apa yang kamu sendiri tidak tahu ilmunya. Taya punten janten kasambit we. Kasabit naon nu janten cariosan nambe pembawa acara
bila pertarosan mangga taroskeun insyaallah alus teh tiasa ngawalerna duh bisa ngeunaheuna teh. Nah, sieun sim kuring mah ku ayat ieu. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Wantun netepkeun apa yang saya sendiri tidak tahu ilmunya, diancam ku Allah. Jantan berat sebetulnya mah jadi posisi mubalik, jadi posisi penceramah teh berat. Nah, dituntut untuk menyampaikan kebenaran dengan jujur. Kalau diri sudah ada dalam diri kita, punten diri mubalik, diri penceramah, tos aya we pemikiran pangarah, pangarih, pangaruh, atas semua leres. Ilmu bisa non fatwa bisa dioprek sesuai kebutuhan. Makanya penjelasan keterangan ka urang pan sok didugikeun naon kulil haqqo walau kana murron. Jelaskan, sampaikan kebenaran itu walaupun pahit. Pahit jang sa? Ih jang sadayana, jang ustadna pahit. Jang mustamina oge pahit. Aya kitu pahit jang ustadna aya dionang ye ku jamaah tertentu pek teh ngajelaskeunna nyeri hatekeun dalam pengertian karena daerah dinya teh sok ngalakukeun Gusti Ustad eta malah disebut perbuatan yang tidak sesuai Quran Sunnah. Minimal mau dipanggil deui teh ku jamaah eta. Bunga si Ustad eta mah kalaka ngomongkeun urang cenah kan gitu. Pahit tah otomatis pangarahna teu aya. Mun teu aya pangarah ka dituna pangarih teu aya mau tiasa ngebul dapur. Nah, makanya punten kangge mubalik ataupun mubaligoh tujuan utama mah pokoknya menyampaikan kebenaran. Tong emutan pangarah pangarih pangaruh. Da pangarah pangarih pangaruh mah nuturkeun insyaallah. Ya nuturkeun. Ya. Iwatu iman rahimakumullah. Sekali deui wala taqfu ma laysa laka bi ilmu. Kamu jangan menetapkan sesuatu, kamu jangan mengikuti sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu ilmunya. Jantan ke bilih bade naros apapun silahkan sesuai tadi anu diumumkeun ku pembawa acara. Mangga ngan hak sim kuring oge kangge teu ngawalar. Ya, bilih anu teu diwalar sanes sombong. Hartosna sim kuring teu terang ilmuna dalam pengertian sieun lepat. Bilih qala Rasulullah padahal Rasulullah teu nyarios kitu. Lah ieu teh bahaya ieu teh. Diancam sekali deui diancam orang yang menyebutkan saur Rasulullah padahal Rasulullah teu nyebatkeun siga kitu. Saur Rasulullah teh ABCD misalkeun padahal Rasulullah tidak pernah berucap seperti itu. Ancamanana bagi orang yang berdusta memakai nama Nabi itu kenging tiket terbaik di mana? Di neraka. Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang berdusta memakai namaku, punten Rasulullah eta teh. Siapa yang berdusta memakai namaku, maka dia siap-siap untuk menerima tiket terbaik korsina di neraka. Jadi ke lamun aya kursi pip, oh kieu we di neraka ta eta tukang bohong make ngaran Rasul. Nah, ngemutan deui sim kuring. Pami lebat surga ibu-ibu bapak-bapak, engke aya bumi megah ageng dari emas, tong lepat eta bumina Umar Ibnul Khattab di surga. Pilih saru gitu mana bumina Umar Ibnul Khattab ta eta di surga ya. Rasa pami di surga engke aya suara telapak kaki anu selalu berjalan di depan yang lain, eta suara tapak kakina Bilal bin Rabah. Ya. Ke lamun lebat ka neraka, salamnya bilih. Aya nu mapah di sisi neraka ngudeling bari otak ngagolotrok eta namina Abdul Muthalib. Abu Thalib. Tuh, ya. Engke lamun aya di neraka panghandapna ngagoak pangtarikna saha? Abdullah bin Ubay bin Salul, tokoh munafik kawat. Nah, jadi engke nu munafik mah fidzarkil asfali minanar. Panghandapna. Bilih anu dikersakeun nyarengan gitu maksudnya. Bilih. Nauzubillahi min dzalik leres. Nah, tekenging menetapkan sesuatu tidak boleh mengikuti sesuatu yang kita tidak tahu ilmunya. Kumargi saur Allah inna sam'a wal basar wal fuad. Sesungguhnya pendengaran,
penglihatan dan hati, kullun ulaika kana anhu mas'ula. Semuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Pernah nyarios naon dipertanggungjawabkeun ke. Tah ente pernah nyebat kitu. Khususna masalah ibadah sakali deui. Khususna masalah ibadah. Nah bahayana soalnya ketika kita menetapkan sesuatu untuk urusan ibadah, ajengan terutama punten ajengan kiai pan dituturkeun ku umatna tah. Leuheung upami urang sapertos simkuring ukur nyalira we dosa teh. Ieu mah mawa batur dosa teh. Ya sama eta teh ketika mengajak orang lain berbuat kebaikan dapat pahala tambahan dari orang yang mengikuti perbuatan baik kita. Ketika mengajarkan kesesatan, maka kita pun akan dapat dosa kesesatan dari orang-orang yang mengikuti kita. Ti dieu aya 40 jalmi ieu. Simkuring misalkeun ngajarkeun tentang salat janazah. Dituturkeun salat janazahna tapi nalaras ieu berdasarkan hadis Rasul. Maka saya dapat kesempatan untuk nambih pahala di sadayana tanpa dikurangi pahala Bapak Ibu sekalian. Tapi lamun ngajarkeun salat janazahna telaras ya tidak sesuai Quran Sunnah, maka diikuti tah dosana numpuk ke simkuring. Ya, simkuring hiji Bapak Ibu dosana hiji, simkuring mah dosa simkuring hiji tambah 40 jalmi. Nu miring nuturkeun. Makanya berat saur simkuring mending janten mustami. Janten mustami mah tiasa nudutan. Ya, teu aya ka jantenan nu janten ustad dipayun nudutan teu aya. Ya. Teras salah satu ciri lagi orang yang melakukan taklid adalah ketika diberitahu orang tersebut kekeh dengan pendapatnya sendiri padahal dia sendiri tidak tahu naon dasar hukumna. Itu salah satu ciri orang yang melakukan taklid. Sekali lagi, taklid teh mengikuti orang lain tanpa tahu dasar hukumnya. Naon seeta beut kitu? Kenapa sih ieu beut kieu? Ikuti we. Tah ketika diwartosan ku urang, eta teh salah. Maka orang tersebut malah malik nyarekan ka urang. Punten, para pelaku taklid ketika kita berikan peringatan dielingan ku urang malah malik cicing sia nyaon-naon maneh kan gitu. Ini disinyalir dalam Al-Qur'an mangga di surah Al-Baqarah ayat 170. Wa iza qila lahum, jika dikatakan kepada mereka para pelaku taklid ini, ittabi'u ma anzalallah, ikuti saja apa yang telah Allah turunkan. Sok tuturkeun Al-Qur'an. Nah sesah-sesah teuing. Tuturkeun hadis nu sahih, nah sesah-sesah teuing. Punten Pak Bu, kita ambil contoh saja. Yang saya tahu hadis tentang mengusap kepala dalam wudu meni jelas. Punten diungkap deui hari ini. Dicontohkan langsung. Rasulullah ngajarkan tentang cara mengusap kepala yang benar. Nyaita bada'a bi muqaddami ra'sihi. Beliau memulai dari depan kepalanya. Di dia ku dua pandanganna bi yadaihi. Simpen di dia summa dahaba bihima ila qapahu. Dua tangan ini kemudian dibawa ke belakang sampai punuk. Dahaba bihima ila qapahu cana ka dieu tah kapengker. Terus gitu summa raddahuma ilal makanil ladzi bada minhu. Kemudian dibalikan kembali ke tempat di mana dia mulai. Summa adhola ibhamaihi, kemudian beliau memasukkan dua telunjuknya ala uzunaihi ke dalam dua telinganya wa masaha dohiro udunahi. Kemudian beliau mengusap bagian luar telinganya. Nu ieu diangge titik poros putaran. Teng gitu. Ya. Meni jelas pisan punten. Tapi nah di masyarakat meni anggar deuk-deuk kekeh ukur dikitu. Terus pelebas cepir ada centil sakedik. Ya. Punten ada centil sakedik. Punten sanes ngahina simkuring. Sok atuh buka deui keteranganana maksud teh kitu. Buka deui keteranganana. Terus jelas-jelas hadis ti Nabi. Ada cenada abdi mah saur ajengan siga kieu. Sesuai dengan apa yang diungkap dalam Al-Baqarah ini ketika dikatakan, "Hei, ikuti Allah, ikuti Rasul." Mereka menjawab, "Balnat tabi'u ma'al paina alaihi abana." Moal, saya akan mengikuti apa yang telah dilakukan oleh nenek moyang kami.
cek kolot abdi kieu cek usad abdi kieu cek ajengan abdi kieu tos we eta walaupun ku Allah disebutkan walau kana abahum la yaqiluna say'an wala yahtadun walaupun orang-orang yang mereka ikuti itu tidak punya ilmu tidak punya akal dan tidak diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala tuturkeun pokona mah punten ke termasuk nu masang cabe beureum bawang beureum bawang bodas ditusuk simpeng dina leureun panto kusim kuring ditaros pernah aya nah eta teh masang nu kitu ada kan sesepuh urang kitu cenah kan kitu tah nu kitu nu taklid teh lamun jelas mah kieu oh cabe teh jeung bawang jeung bawang beureum jeung bawang bodas teh kangge numis ka hartos ngan beureunan numis mah nya disimpen leureun panto ya aya nu nyerempet kana agama ayeuna nu tadi mah nyerempetna kana budaya nyerempet kana agama di leureun panto di bacaan ditempelkeun bacaan ayat kursi ya nah aja dapat tempelkeun kitu duka da si bapa si emak ge kapungkur kieu kan gitu tempelan di dinya ternyata kusim kuring direret urang Cina sami tapi sada ayat kursi duka kong kalingkong duka naon tulisanana pokona huruf Cina sok mangga pernah meratoskeun warnana beureum huruf Cina mah dina stainless warnana beureum tadi urang mah kusabab kurang modal jadi kertas fotokopian dilaminating taplokeun leureun panto ya padahal cenah mah eta teh jang ngusir jin cenah jeung jurig padahal ngusir jin jeung jurig mah gampil tiap masuk rumah ucapkan salam punten ye tiap masuk rumah ucapkan salam walaupun kita penghuni rumahnya sendiri buka pantat assalamualaikum Rasulullah barang siapa yang masuk ke rumah kemudian dia mengucapkan salam maka setan iblis berkata ka babaturanana peuting ieu maneh teu boga jang sarek kitu tah lamun urang lewat ka bumi assalamualaikum terus lamun aya hiji jalmi barang tuang dimulai dengan bismillah maka iblis jeung setan nyarita ka babaturanana maneh peuting ieu kukurubukan beuteung sia teu boga dahar jadi engke makanan yang kita makan tanpa bismillah berarti keur mere dahar iblis gitu we orang yang masuk rumah tidak mengucapkan salam berarti keur mere imah iblis gitu we lah eta mah saur Rasulullah saur simkuring mangga jadi sekali deui di kita banyak kasus misalkan kita ambil contoh saja bisi rame keneh di dieu ge nah simkuring ngajak punten melalui pengeras suara ini siapapun orangnya simkuring sanes ngajak gelut simkuring sanes ngajak pasea hayu urang kembali kepada apa yang Allah turunkan ittabi'u ma anjalallah ikuti tadi ge ittibapan mengikuti bari terang dasar hukumna ittabi'u ma anjalallah punten di masyarakat kan salat tarawih teh aya nu 23 aya nu 11 saurna nu 23 mah hadisna teh kana fi ahdi Umar kajantenan di zaman Umar Ibnul Khattab orang-orang salat malam itu sebanyak 23 rakaat kana fi ahdi Umar sakali deui nu hiji deui hadis di Siti Aisyah Siti Aisyah ditanya oleh para sahabat, bagaimana sholat malam Rasul? Maka Siti Aisyah menjawab, karena sholatul laili Rasulullah SAW, keadaan sholat Rasulullah SAW, la yazidu min ihdai asrota rokatan. Tidak pernah lebih dari 11 rokaat. Pi Ramadana, wala pi gueriha, di bulan Ramadan, dan juga di bulan-bulan yang lain. Jadi pernah langkung di 11. Mun kirang pernah. Naon kirang teh tiasa sarokaat, tiasa 3 rakaat, tiasa 5, tiasa 7, tiasa 8. Itu nyanak witirna. Ya witir teh sada siji sakali deui. Tapi kayak tekniknya insyaallah di kesempatan yang lain kita ungkap tentang kaifiah salat malam Rasul. Punten ya. Siti Aisyah nyebatkeun kitu. Malah Siti Aisyah begitu rinci menjelaskan tentang sholat malam Rasul. Saur Siti Aisyah kana yusolli arba'an. Beliau sholat 4 rakaat tanpa salam, tanpa tahiyat awal. Summa yusallim. Kemudian beliau salam. Wala tas'al dan kamu jangan tanyakan min tulihinna wa husnihinna.
Kamu jangan tanyakan panjangnya bacaan Rasul dan kamu jangan tanyakan bagusnya bacaan Rasul. Rasul dugi kabareuh salat wengi teh. Bakatku panjang, kan urang mah setengah ayat ge ngahegak. Ya. 4 rakaat salam. Terus ku Aisyah disebutkeun summa yusolli arba'an. Kemudian Rasulullah salat 4 rakaat lagi. La tas'al min tulihinna wa husnihinna. Kamu jangan tanyakan lagi berapa panjang bacaan Rasul dan bagaimana bagusnya bacaan Rasul. Terus terakhir summa yusolli salasan. Kemudian beliau salat 3 rakaat. Opat tilu. Formasi versi Bandung. Seberapa ini versi Bandung? 0-0. Nah. Oh hiji 0 kenging. Alhamdulillah wios dina mimbar ieu ge. Ya. Terus atosan alhamdulillah. Punten je. Opat tilu. Formasi eta teh teu tiasa dirobih jadi 4-3-4. Tanapi 3-4-4. 4 tilu we. Tah, ieu saur Siti Aisyah Rasulullah melakukan seperti itu. Hadis nu hiji deui kana fi ahdi Umar, di zaman Umar bin Khattab, orang-orang salat malam sebanyak 23 rakaat. Wartoskeun kana sanes teh 11 tuh Rasul ge 11. Itu Umar bin Khattab ge 2 tilu. Pilih kitunya. Umar bin Khattab ge 2 tilu. Padahal hadisna kana fi ahdi Umar, kejadian di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Umarnya salat 2 tilu teu? Belum tentu juga. Kejadian di zaman Presiden Jokowi ada orang yang mengantri beras misalkan. Jokowi terangan tuh belum tentu, mungkin tahu, mungkin tidak. Oke, kita anggap bahwa Umar bin Khattab melakukan saja sholat malam 23 rakaat. Terus dianggap gitu weh. Rasulullah 11, Umar bin Khattab 2 tilu. Badannya anak mana? Orang mah Kangjeng Nabi, tapi ada yang berpendapat Umar bin Khattab itu kan sahabat, tentu ikuti saja itu. Biraku Umar bin Khattab gagabah. Kalau kesimpulannya seperti itu, berarti punten orang tersebut memakai alasan Umar bin Khattab dengan alasan biraku sahabat gagabah, kan sahabat Rasul. Berarti orang tersebut nganggap ka Rasul gagabah tuh. Nya, da bongana milih nu ieu. Itu tak maksudna. Piraku ustad ajengan sagawayah nangtukeun hukum. Tah, kalau ajengan dipuji, kiai dipuji teu sagawayah dan meninggalkan ucapan Rasul dan perbuatan Rasul berarti nganggap ka Rasul nu gagabah kitu we lah konsekuensina teh. Silakanlah kaji ulang kembali. Sok emutan deui. Hadirin rahimakumullah bisi panjang teuing ya. Mun nami keneh da panjang keneh ieu ge. Ya. Jadi gitu tah, orang yang melakukan taklid itu punten mengikuti pendapat orang lain tanpa tahu alasannya. Jadi punten Pak Bu, nanti di kajian apapun pilih Bapak Ibu penasaran dengan apa yang disampaikan oleh Ustadz, taroskeun. Ustadz punten, eta hadis teh akurat teu? Bisa dipakai atau tidak? Lamun saur Ustadz nate insyaallah Bu, Pak, ini hadis sahih. Bisa dipakai untuk jadi dasar hukum pelaksanaan ibadah A misalkan. Sok ikuti. Sanaos urang teu apal hadisna. Tapi taroskeun heula, ngarah naon tanggung jawabna kan ka si eta. Gitu. Henteu kieu tos lah, dah jangan teh pinter atuh. Jadi dina diri tidak ada keinginan untuk teu panasaran gitu eta teh leres teu keteranganna. Malah puntennya simkuring kan leuwas. Sabada mengadakan kajian lebih jauh tentang doa buka saum. Kanu terbaru mah urang teh diajarkeun ku jamiah teh dahaba domaunya. Dahamad domau wabtalatil uruk wasabatal ajru insyaallah. Punten di awal-awal hadis itu kita laksanakan karena ragoknyaan. Ayo we balik buka teh Allah malakasum tu deui, Allah malakasum tu deui. Hese memang ketika mau berubah, tapi ketika kita mau berubah, yuk insyaallah tiasa. Ayeuna mah tiap bade buka saum, bade saum wajib, bade saum sunat, nah diri teh jauh langsung we dahaba domau wabtalatil uruk wasabatal ajru insyaallah. Di pikiran di otak. Punten di pikiran di otak. Hartosna dahaba domau, telah hilang rasa haus. Wabtalatil uruk, kemudian telah basah tenggorokan.
Berarti doa ieu teh cenah diucapkeun sabada ngaleueut. Dan judulna ge telah hilang rasa haus, dahaga, dan telah basah tenggorokan. Berarti dia eueuh lah, nambe we ngadoa. Kitu tah di lelempengna teh. Babari teh ngawalerna nu kitu mah. Urang canak ayat tentang wudu. Kumaha ayat tentang wudu teh? Idza kumtum ila sholati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq dan seterusnya. Kalimatna idza kumtum, kumtum teh fi'il madi sami sareng dahaba. Hartosna telah. Apabila kamu telah berdiri sholat, maka cucilah wajahmu dan kedua tanganmu sampai sikut, usaplah kepalamu dan cucilah kakimu sampai dua mata kaki. Berarti wudu teh tos sholat kudu nama. Kan judulnya gitu. Idza kumtum ila sholati, jika kamu telah sholat, kakara wudu. Tapi nabut wudu heula. Nah, jadi punten ieu teh diungkapna ku ahli-ahli bahasa Arab. Kan dahaba teh fi'il madi. Kan gitu. Jadi fi'il madi mah kan telah tos dilakukeun. Nembe ieu kitu tah. Kusim kuring diwalarna ku eta idza kumtum ila sholat. Ieu ge telah ieu berarti wudu teh geus sholat. Laras wudu teh sholat? Wudu heula, teras sholat gitu. Ya. Tah eta di antawisna. Tapi dasar ku akal diwalarna teh ku hadis. Jadi Rasulullah mencuci muka, mencuci tangan, mengusap kepala dan mencuci kaki teh sateu acan salat. Gitu. Dijawabna teh ku hadis. Lajeng buah. Ihwatu iman rahimakumullah. Di kawasan Asia Tenggara, khususnya di 3 negara, Indonesia, Brunei, sareng Malaysia, itu madhab yang paling berpengaruh adalah madhab Syafi'i. Madhab di urang punten nu terkenal teh aya 4, padahal seueur madhab teh. Disebut madhab teh nyaeta tina dhahaba yadhabu, hartosna tempat berpijak untuk mengambil kesimpulan. Aya nu ka Imam Syafi'i, sehingga ke Imam Syafi'i sendiri nu dirina ge alim disebut pendiri madhab, tapi ku orang banyak dipakai akhirnya muncullah madhab Syafi'i sapertos kitu. Terus aya madhab Maliki, aya madhab Hambali, ada madhab Hanafi. Tak ieu teh imam-imam ieu teh adalah orang-orang yang sangat cerdas dan yang sangat jujur, insya Allah. Saya coba baca sejarah hidup mereka, luar biasa Imam Asy-Syafi'i ge. Milarian ilmu teh dugi ka curug ka itu ka dieu. Ngajakeun ka Mekah, ka Madinah, wah terus dipapai sadayana. Dan seseorang mendapat gelar imam kalau dia diakui ku seluruh bagian negara. Jadi modal sim kuring mah punten ustad ge lain. Ya punten ya, syarat sosok seorang imam teh masyhur terkenal ketika disebutkan terang teu ustad anu, oh iya mohon eta. Tah itu. Ya, terang hampir terang sadayana. Bukan hanya Indonesia sakali deui. Terang agin Ibu, Bapak? Nah, berarti terkenal. Teruskeun ke orang Amerika terang agin. What? Agin cenah gitu. Saha? Berarti tidak termasuk kategori imam. Komo terang ayi teuing urang mana? Ah, tawas eta mah lainna naon. Tentunya punten. Itu syarat seorang imam teh. Jadi ieu nu 4 ieu teh sangat berpengaruh. Tapi ternyata ihwatu iman rahimakumullah, para imam madhab ini juga begitu keras melarang, mengecam tentang perbuatan taklid. Bilih aya nu gaduh anggapan da abdi mah ngamadhabna ka Syafi'i, abdi mah ngamadhabna ka Hanafi, abdi mah ngamadhabna ka Maliki. Yuk kita baca sok tulisan beliau-beliau di dalam kitabnya bagaimana beliau berfatwa. Punten ya. Urang canak hiji-hiji. Yang pertama, sim kuring di dieu punten sanes seratan sim kuring ieu teh ngan ku sim kuring ditik ulang. Ini tulisan Imam Abu Hanifah rahimakumullah. Punten, Imam Abu Hanifah teh ku orang dianggap sebagai pendiri madhab Hanafi, diambil dari nama Abu Hanifah.
Jadi we madhabna madhab Hanafi. Jadi sekali deui, kalau ada sebutan nama nu dikaitkan ke seseorang atau napi ka hiji tempat, biasanya di belakangna pakai iya ya unisbah namina teh saur ahli bahasa mah. Model iya ya. Mun orang Garut ditempelkeun oh eta mah orang Garut, maka disebutna teh Goruti. Mun orang Bandung Bandungi. Orang Indonesia Indonesia gitu tah. Jadi dikaitkan dengan ya unisbah. Anu nuturkeun Nabi Muhammad disebutna Muhammadi gitu. Tah Muhammadiyah teh nuturkeun Nabi Muhammad. Gitu tah. Lamun nuturkeun sim kuring aji kan gitu tah. Eta. Jadi nu dinisbahkeun ka jalmi eta ka seseorang atau napi ka tempat biasana nganggo ya unisbah. Ya. Nu nuturkeun organisasi Persis Persisi gitu. Mohon. Ya. Taya Imam Abu Hanifah. Beliau menulis dalam kitabnya. Idza sohal hadis. Jika telah jelas bahwa hadis ini sahih, maka kata Imam Abu Hanifah, fahuwa mazhabi. Itulah mazhabku. Saur Imam Abu Hanifah ya. Dia sekaligus kritik ke para pengikut pendapat Imam Abu Hanifah. Nyata madhab Hanafi teh, Imam Abu Hanifahnya sendiri mengatakan kalau hadis ini sahih maka itu madhabku. Jadi anger we karena hadis itu sahih, sanes pendapat pribadi punten. Selanjutnya beliau menyatakan la yahillu li ahadin, tidak halal bagi seseorang an yahuza bikaulina, mengambil pendapat kami terus ditepikeun deui kana sanes. Saur Imam Abu Hanifah seperti ini misalkan. Maka saur Imam Abu Hanifah teu halal kalau ada orang yang berkata memakai pendapatku walam malam ya'lam, padahal dia sendiri tidak tahu min aina akhadnah, dari mana kami membawa pendapat seperti itu. Dapaleun gitu ya. Jadi saur Imam Abu Hanifah sakali deui teu halal lamun sim kuring contohna mengatakan kata Imam Abu Hanifah ini ibadah ini harus begini. Bari sim kuring teu apaleun naon dasar hukumna Imam Abu Hanifah nyebut seperti itu. Maka teu halal gitu. Ai teu halal teh haram lah. Mun teu halal haram. Maka dina riwayat nu sanes diuningakeun haramun, hukumnya haram ala man lam ya'rif dalili, bagi orang yang tidak tahu dalil kami, dalil saya, sim kuring nyimpulkeun siga kieu teh mana dalilna teu apaleun tah orang teh. Haram hukumna an yuftiya bikalami, kemudian dia berfatwa menggunakan ucapanku. Tuh saur nu dijantenkeun panutan madhab Hanafi ieu teh. Teu halal. Teras fa innana basyarun, sesungguhnya kami semua manusia biasa. Naqulul qaula al yauma, kami mungkin saja hari ini berpendapat seperti ini, wa narji'u anhu godan, dan besok mungkin kami berpendapat lain setelah menemukan hadis yang lebih kuat. Jadi Bu intina Pak punten, tidak ada kejelekan dalam perubahan berpikir. Hari ini mungkin berpikir ieu dan nemeterang ilmunan ieu sakieu. Besok ketika ada ilmu yang lebih, hadis yang lebih sahih, lebih bisa dipertanggungjawabkan, teras janten robi. Salah satunya punten, Persatuan Islam tidak tabu dengan perubahan. Kapungkur, Persatuan Islam pernah gaduh kesimpulan bahwa makan minum dari orang yang kita layan, apakah dia sedang sakit atau dia wafat, maka hukumnya tidak boleh, haram. Lamun maksakeun ngaleueut, maka pahalana leuteun eta. Kitu sanes keng ilmu teh. Nah, urang teh ngalayan nu teu damang nu maot disuguhan cai sapertos kieu ye. Padahal mah haus ya teh, modus. Punten ya. Bismillah.
tah pahalana teh saya nu dileut sakitu tos sim kuning ge nampi ilmu teh siga kitu. Ternyata kadienakeun menemukan hadis-hadis lain nu ngajelaskeun bahwa boleh makan minum dari orang yang kita layak dan tidak mengurangi pahala kita. Tapi wangsulan deui tujuanna sing leres rek barang akan didinya teh rek naon ieu teh rek ngalayan. Ajaran ti Rasul yang paling utama ketika kita melawat orang yang sakit, Rasulullah saha anu maparinkeun man atas syahwatahu. Bagi siapa yang melawat orang yang sakit kemudian memberikan makanan atau minuman yang dia inginkan, itu maka Allah akan mengganti makanan tersebut dengan min simaril jannah, dari buah-buahan surga. Tuh, kitu saya nama. Jadi kanu ngalayan teh naon nu dipikahoyongna. Ya. Sim kuring pernah nuju teu damang ditaros teh cenah karaos naon? Nu karaos ku sim kuring mah jeruk teh. Padahal naroskeun panyawatnya. Nu karaosna nu cenah jeruk, apel teh. Apunten. Pilih aya. Komo lamun di medis punten. Seseorang gaduh panyawatna tos lami, terus dokter teh tos nyebat kieu. Ieu teh etikat di kedokteran. Nyebatkeun, "Ibu, Bapak, ieu pasien teh cenah kuih weh." Terus engke naon kahoyongna? Pasihan. Eta teh tos kieu eta teh. Dokter teh tos angkat tangan. Ternyata kalimat eta teh kalimat hadis sebetulna mah. Jadi nu teu damang ketika aya kahoyong sok pasihan we. Jadi aya nu teu damang di dieu hoyong ngabatagor sing lada pasihan we. Ya, misalkeun. Eta teh wa terima rahimakumullah. Eta nu pertama. Terus Imam Abu Hanifah menambahkan kembali, "Iza qultu qaulan," jika aku berkata atau mengeluarkan satu pendapat yukhalifu kitaballah, yang berbeda dengan Al-Qur'an, wa khabara Rasulillah. Punten, jika aku berpendapat atau jika kalian menemukan satu pendapatku yukhalifu kitaballah wa khabara Rasulillah, yang berbeda dengan Al-Qur'an dan sunnah Rasul, maka sahur Imam Abu Hanifah, patruku kauli, maka tinggalkan pendapatku. Jadi ya pendapat Abu Hanifah, ya hadis Rasul sareng ayat Al-Qur'an. Sanaos Imam Abu Hanifah ku urang dipeuteun sebagai pendiri madhab, punten tinggalkeun we karena berbeda dengan Alkitab dan As-Sunnah. Komo sakelas ajengan malah leutik keneh ieu mah imam sakali deui. Da saur ustad anu atuh saur ajengan anu kantunkeun teu sesuai dengan Al-Qur'an dan As-Sunnah. Makanya nu tadi teh syaratna ka ustad ka ajengan teh taroskeun ustad eta keteranganna leres teu gitu. Sehingga kita mengikuti itu bukan mengikuti ustadna, tapi mengikuti apa yang beliau bawa berupa Al-Qur'an dan As-Sunnah eta. Itu paling pentingna eta. Bisi ieu Bu, Pak, di zaman kiwari kan dina HP teh duh ustad teh seueur pan anu tampil di YouTube, sehingga punten anak muda sekarang seueur anu ngajalur ka anak Ataki misalkeun, terus ngajalur ka Ustad Abdul Somad, Ustad Adi Hidayat misalkeun, seueur pan pek teh ieu teh ustad-ustad ieu teh beda-beda, sehingga muncul kebingungan. Nah nya ceuk Ustad Adi Hidayat kieu misalkeun, ceuk Ustad Abdul Somad kieu, cek Amin Muhtar kieu, cek Ustaz Amin Muhtar misalkan. Muncul bagi orang yang tidak punya ilmu mah, baredak kieu geus moal lah urang mah tuh, kan jadi putus asa. Tapi kalau orang yang sudah tahu tentang bagaimana yang disebut taklid, apa yang disebut ittiba, insya Allah orang tersebut akan sanggup memilih dari siapapun. Nu penting Al-Qur'an dan As-Sunnah ditampi, mau beda-beda. Punten simpulin sakateunan nyindiran lah. Bongana kejadianana siga kieu di masyarakat teh. Ketika nu nyariosna Ustaz di Persis, para pengikut Nahdlatul Ulama nyebutkeun bung Ustaz di Persis. Balikeun para pengikut jamiah organisasi eta napi naon kumpulan Persatuan Islam aya pengajian di Batur Ustaz TNU. Mung kan kitu teh akhirna teh. Padahal sakali deui saur Sayyidina Ali naon? Undur
makola wala tandur mankola. Tinggal iman naon nu dicarioskeunana sanes saha nu nyariosna. Engke di istilah Sunda aya najan. Naon tadi teh? Ti hayam ari kaluarna endog mah sana. Najan bijilna ti presiden ari kaluarna kotoran mah piceun. Tah siga kitu. Eta teh tos teu aneh nempel dina otak tapi kenyataan seperti itu berjalan. Itu yang pertama, mangalajenkeun wa tu iman rahimakumullah. Nu kadua, ada yang imam yang bernama Imam Malik bin Anas. Ini yang bisa kita sebut dengan biasa kita sebut dengan sebutan madhab Maliki. Kunaon? Oh nyarinya sok we nang unjar teu sabios bebas. Ya. Tong maksakeun bi ka Debi. Derwe lah. Kade ulah tegang teuing ye. Ya. Mangga nu kadua Imam Malik bin Anas nu disebat dengan sebutan madhab Maliki. Beliau mengatakan, innama ana basyarun. Saya ini hanya manusia biasa. Ukhti'u wa usibu. Dalam mengambil keputusan dari Al-Quran dan As-Sunnah, kadang saya salah, kadang saya juga benar. Itu sahur Imam Malik teh. Ya, kadang benar, kadang salah ya. Maka dari itu kata Imam Malik, panduru piroi. Oleh karena itu kamu harus mengkaji ulang piroi pendapatku. Sok kaji deui cariosan sim kuring teh. Termasuk Bu, Pak, pada hari ini makalah yang saya bawa entong main teleg begitu saja ku Bapak Ibu teh. Sok kaji ulang deui laras teu ieu teh. Coba tanyakan, bandingkan dengan pendapat yang lain gitu. Tapi diakhiri dengan kalimat fakullu ma wafaqal kitaba wa sunnata. Maka setiap pendapatku yang cocok sami sejalan dengan Al-Qur'an dan Sunnah fahudu, maka silahkan ambil. Itu sorry Imam Malik. Jadi patokanna mah anggar we Al-Qur'an sareng Sunnah. Ya pendapat Imam Malik, oh cocok sareng Al-Qur'an Sunnah canak gitu tah. Salajengna wa kullu malam yuwafiqil kitaba was sunnah, dan setiap pendapatku yang berbeda dengan Alkitab dan As-Sunnah fatruku, maka tinggalkan. Ayo ge yuk urang gunakeun dalam kehidupan keseharian. Ustad A, cing cocok teu jeung Al-Qur'an jeung Sunnah. Sami, tari, angge sebagai dasar hukum pelaksanaan ibadah. Ustad B, padahal baturan atanapi naon teman dekat kita, saorganisasi malahan mah tapi teu cocok jeung Al-Qur'an jeung Sunnah kantunkeun. Kitu we kuncina malah. Ini urusan ibadah sakali deui. Ibadah manjang dunya dugikeun ka akhirat. Jadi mun dosa teh mah dosa berkepanjangan. Lamun amal sae cocok berarti amal sae berkepanjangan juga. Amal naon? Amal jariah ya, terus ngocor ka urang pahalana. Eta saur Imam Malik bin Anas. Kemudian ihwatu iman rahimakumullah. Yang selanjutnya ada yang bernama Imam Asy-Syafi'i rahimakumullah. Beliau bernama Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Madhabna engke disebut madhab Syafi'iyah. Ieu nu paling berpengaruh di Asia Tenggara mah. Jadi lamun ditaros madhabna naon? Asy-Syafi'i. Madhabna naon? Asy-Syafi'i. Seseueurna di Asia Tenggara teh bermadhab Asy-Syafi'i. Maka saur Imam Asy-Syafi'i dalam kitabnya. Di antawis kitab Imam Syafi'i teh nyaeta ya, Al-Um. Anjeunna nyarioskeun. Idza wajadtum fi kitabi. Kalaulah kalian menemukan dalam tulisanku, dalam kitabku, khilafah sunnati Rasulillah, yang berbeda dengan sunnah Rasulullah, maka sahur Imam Asy-Syafi'i faqulu bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka kalian harus berpendapat, maka kalian harus berpegang teguh kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Syafi'i nalingkeun tapi sunnah Nabi nu ditaekeun. Ternyata sunnah Nabi teh
disampaikan oleh Imam Syafi'i, ya ikuti ya tuh Imam Syafi'i teh. Kemudian wada'au makultu, lalu tinggalkan pendapatku. Tanosim kuring gelarna imam, tinggalkanlah lamun berbeda dengan apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah SAW. Tuh, tilu tato saminya. Abu Hanifah, Imam Malik bin Anas, Imam As-Syafi'i sadayana ge sami. Tuh, karena Al-Qur'an jarang karena As-Sunnah. Terus dalam riwayat lain disebutkan fattabi'uha. Maka kalian harus mengikuti sunnah Rasul wala taltafitu ila qauli ahadin, dan kamu jangan berpaling karena ada pendapat dari orang lain selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nya nu tadi teh geuningan, manya ajengan gagabah gitu tah. Pada ieu ajengan. Ya. Anggar we sunnah Rasul. Oke, melalui ajengan ini, melalui imam ini, melalui ustad A, melalui ustad B. Nu cocok cenah. Tong dipilih, tong dipilah nu larasna di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salajengna, saur Imam Asy-Syafi'i kene. Idza ra'aitumuni aqulu qaulan. Jika kamu melihatku, jika kamu memperhatikan aku menyatakan satu pendapat. Saur Imam Syafi'i dina kitabna ieu teh ibadah ieu teh kedah kieu kitu tah. Wa qad sahha anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalu ternyata ada hadis sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam khilafuhu, yang berbeda dengan pendapat saya. Itu saur Imam Syafi'i. Maka kata Imam Syafi'i selanjutnya, fa'lamu, maka ketahuilah oleh kalian, anna akli qad dahaba, bahwa akalku saat itu sedang hilang. Punten, dia makasar saur sim kuring manya. Kalau kalian menemukan satu pendapatku yang berbeda dengan sunnah Rasul, dengan hadis Rasul yang sahih, berarti sim kuring harita keur ngaluarkeun pendapat teh keur leungit otak gitu tah. Duikeun ka kitu tah Imam Asy-Syafi'i teh. Begitu tegasnya beliau menyatakan bahwa haram hukumna taklid. Angger we ka Rasulullah sallallahu. Salajengna urang kiatan deui. Kullu hadisin, setiap hadis anin Nabi sallallahu alaihi wasallam yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dan telah jelas kesohihannya, bahwa kauli, maka itulah pendapatku. Wa in lam tasma'uhu minni, walaupun kalian tidak mendengarnya dariku. Itu saur Imam Syafi'i. Pokona mah lamun aya hadis sahih ti Nabi, rek ti saha wae ge eta teh pendapat sim kuring. Sanaos sanes sim kuring nu ngucapkeunana. Matak di dieu teh engke teh ical ye nu disebat madhab teh. Moal diwilah-wilah, moal dipotong-potong. Oh ieu madhab Hanafi, ieu madhab Hambali, ieu madhab Syafi'i moal. Dan Imam Syafi'i sendiri menyatakan bahwa ti saha wae upami eta hadis Rasul nu sahih, eta teh pendapat kaula keneh. Cocok sareng ungkapan nu tadi Imam Malik yang pertama, Imam Abu Hanifah yang menyatakan idza sohal hadis bahwa madhabi. Terakhir, iwatu iman rahimakumullah. Aya imam nu namina Imam Ahmad bin Hanbal. Hanbalnya sanes hambal nyeratna Hanbal ngan kumargi saur nu tiasa ilmu tajwid nun mayunan ba teh naon namina teh lan ikrab, mun aya nun mati mayunan ba maka dibacanya jadi m, sapertos min ba'di janten mim ba'di, maka di dieu ge seuseurna nyebatna teh Imam Ahmad bin Hambal ya. Jadi wa Imam Hambali padahal Imam Hanbali. Pilih ya, pilih lepat kupingkeun nya sakali deui tadi ke sok apikan. Jadi seratana nama Ahmad ibnu Hanbalin, Hanbal, ha nun ba lam. Siga kieu atuh ulah anu naon namanya teh nu takbiran ali malaman boboran Idul Adha di batur malaman Idul Fitri ge sami takbiran
Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillah ilham, cenah kitu. Dadangunana teh walillah ilham, ilham, walillah ilham. Ya, padahal sanes kitu nu leres nama Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu, walillahil hamdu. Itu sanes walillah ilham, walillahil hamdu, itunya sanes masalah duna sim kuring mah ye walillahi alhamdu, jadi walillahil hamdu, sanes walillah ilham. Tapi dah ngupingna kitu atuh da teu ngecek deui bacaan rasulna, akhirna terus we walillah ilham gitu we. Aya abah-abah di masjid ye malaman Allahu akbar, Allahu akbar, bari jeungnya ngadeg-deg yeuna ge tenggorokan teh. Tunduh meureunana da nyalira di masjid lah nunutan kitu tah ke naon ke takbiran teh. Eta nunutan emot ke takbiran teh jol ilham jol kitu we langsung. Sakali deui ye. Batakna sagarupi ge tong kacana ku sagaba-gaba puguhkeun. Saya sering menyampaikan, punten, tong sambarangan ngucapkeun amin. Misalkan aya nu ngadoa, urang teu paham kana doana teu kahartos ceuk urang teh amin. Amin. Tong sambarangan ngucapkeun amin teh. Boa naon eusina? Ah cenah si ustad piraku ngadoa teu ecereuk ah teu naon teu dijamin sakali deui ngadoana ecereuk. Ya. Mata kedah kahartos. Bieu sim kuring ngobrol di palidinya. Pami orang hoyong mobil ngadoana mobil atuh. Manya hoyong mobil ngadoana sepeda moal hasil mobil. Naon atuh cenahnya bahasa Arabna mobil ah lieur deui ku bahasa urang we ya Allah abdi nyukeun mobil hoyong mapansa ieu teh. Nya. Tah hoyong ka Makkah ge abdi hoyong ka Makkah pek hoyong ka Makkah hungkul tong kitu ngadoana sing cerdas. Ya Allah abdi hoyong ibadah haji pasti ka Makkah? Pasti nu ibadah haji mah. Lamun nu ka Makkah pasti ibadah haji? Belum tentu. Dasar Rasulullah ge nu angkat ka Makkah teh aya 3 macam. Nu kahiji vakansi tamasya. Bener-bener rek ulin we ka ditu teh. Batur mah ibadah haji ieu mah ulin we kitu. Ya. Touring mun ceuk bahasa kiwari mah. Aya deui nu kadua nu indit ka ditu teh ka Makkah teh nyaeta hayang dagang. Sim kuring ngobrol sareng nu tos ka ditu nu ngalaman maksud teh aya orang Madura naros karekan sim kuring teh Indonesia cenah kitu orang Indonesia maksudna mah ya Indonesia oh saya orang Madura cenah jadi we ngobrol ku bahasa Indonesia aya naon cenah bade ka dieu teh ieu bade nawiskeun ieu ye nawiskeun rokok ya tah sim kuring teh punten cenah terang da kajadianna orang Indonesia mah da sok ngararokok matak sim kuring mah rokok pangaosna 150.000 sabungkus. Nah, dah hese nyanak lagi atuh pajak dan sebagainya kan gitu. Matak aya deui rekan hiji deui mah sim kuring mah nyaan hayang geura balik cenah ibadah haji teh. Nah, batur mah hoyong betah kan nya lami ieu mah hayang geura balik. Naon teu kuat biaya hirup. Naon ternyata biaya hirup teh kopi jeung udun. Nu awis pangaosna. Ya, eta di antawisna. Jadi dagang we ka itu teh. Aya oge nu katilu ka ditu teh rek menta-menta. Tentang ka itu teh menta we kitu teh jadi wadah main. Walaupun ku askar teh diusir-usir teh. Jadi sababaraha tujuan. Nu kaopat mah tujuanna bade ibadah. Tah mudah-mudahan mah urang nu tujuanna bade ibadah we. Katak tadi, ya Allah abdi teh hoyong ibadah haji pasti ka Makkah. Da moal mungkin ibadah haji di Jalak Harupat. Jalak Harupat eta mah pernah naon namina teh? Manasik. Haji sanes. Haji jisik namina teh. Haji manasik gitu. Sami dah nuju ngajarkeun tentang ibadah haji, tapi sanes nuju ibadah haji. Bilih kita nu teu gaduh ilmu mah jol pas ka ditu teh, ih abdi ge harita tawafna di Jalak Harupat kenging teh. Sanes sakali deui eta mah nuju latihan.
Nu ngangge ilmu mah apaleun tawaf teh ke arah mana? Di mana Bu? Di mana ke mana? Tawaf teh di mana ke mana? Kenca katuhu kenca. Searah jarum jam atau sebalik arah jarum jam? Sebalikna kade. Sanes arah jarum jam ieu Ka'bah ieu. Sanes kitu, sanes. Tapi ka dieu. Bisinya aya nu teu terang ilmuna nah beut balik ka dinya. Ilmuna teh kitu puguhan. Tak balik cenah. Doana naon? Cing urang emutan di manasik we sebelum terakhir ieu. Doana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terus we ngureling pas kana Ruknul Aswadi. Ruknul Aswadi teh sudut nu di dinya aya Hajar Aswad nu caket meureunnan. Kitu mencium yuqabbilu bari nyebatkeun naon? Bismillah wallahu akbar. Kuriring deui Rabbana atina fid teras we gitu. Kadinya deui kecup deui. Nu tebih ieu heula bismillah wallahu akbar teras kecup. Anu bobogohan mah ieu heula terus kitukeun pan. Nah, ieu mah kitu heula. Pernah didugikeun nya ku sim kuringnya. Naon namina nu kitu teh? Naon namina nu kitu teh? Lamun nyium mah tadi nyium Hajar Aswad namina takbil. Takbil teh mencium muqabbalah ya. Tapi lamun kieu jarak jauh naonnya? Aduh hilap deui. Istilam. Lamun mimpi basah ihtilam. Kade bilih pagentos sim kuring ge. Batakna apikan cepilna. Ihtilam sareng istilam. Jadi istilam ada prosesnya. Kieukeun heula bismillah wallahu akbar. Tun kuriling deui. Kumargi si bapa teh istrina dua, nu hiji Hasanah, nu hiji Fatimah. Dua nana di sana kaji. Sieun teu kasebut hiji bannya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Fatimah wa qina adzabannar. Kitu we disaka bener we. Istrina baru ngah didalakeun. Ya. Dengan ilmu nu kitu mah. Termasuk punten salat di Masjidil Haram sabaraha kali pahalana, sabaraha kali lipat. Di Masjid Nabawi sabaraha kali lipat pahalana. Di Masjid Al-Aqsa sabaraha kali lipat pahalana. Ribuan tadi Masjidil Haram. Orang sudah ibadah haji pulang ke Indonesia. Pak Haji, ayo orang salat moal, Pak Haji mah. Tos bekal di ditu seueur di Masjidil Haram, tas siga kitu nu teu nganggo ilmu teh. Ya. Terus di dieu mah cenah duh eta persis NU Muhammadiyah paraseha wae tentang agama. Di ditu mah masalah kiblat wae teu dimasalahkeun ka mana wae cenah yang hareup. Puguh da kiblatna payuneun atuh. Ya, eta nu teu ngangge ilmu teh. Salajengna ihwatu iman rahimakumullah nu terakhir Imam Ahmad bin Hambal nu tadi nyaeta madhab Hanbali. Anjeunna nyebatkeun la tuqallidni. Kamu jangan taklid kepadaku. Nuturkeun sim kuring bari teu apal dalil nu dicana ku sim kuring. Wala tuqallid Malikan. Kamu pun jangan mengikuti Imam Malik. Wala Syafi'iyah. Kamu pun jangan mengikuti pendapat Imam Syafi'i. Walal Auza'iyah, kamu pun jangan mengikuti pendapat Imam Al-Auza'i. Walal Sauriyah, kamu pun jangan mengikuti pendapat Imam As-Sauri. Tapi yang harus kalian lakukan, kata Imam Ahmad bin Hambal, wahud min haitsu akhadhu. Tapi ambillah dari mana mereka mengambil kesimpulan seperti itu. Lamun tina Al-Qur'an sareng Sunnah Rasul, cenah. Pami di luar eta tinggalkeun. Ya. Wangsulan deui karena pernyataan ti Nabi. Kalau urusan dunia kalian itu pernah dibahas di dia. Kalau ini urusan dunia kalian, fa antum a'lamu bih. Kamu lebih tahu tentang hal itu. Tapi lamun urusan agama, saur Rasulullah kumaha? Fa ilayya kasim kuring we taroskeun. Masalahna Bu, Pak, punten ihwatu iman rahimakumullah, kita tidak hidup sejaman dengan Nabi. Sahabat bakal pukur berbeda pendapat. Adukeun ka Nabi, saur Nabi, nu ieu nu bener teh. Tos beres. Ari ayeuna urang naroskeun ka ustad, ceuk ustad akieu, ceuk ustad bekieu kan gitu ya. Makanya punten kasaha tuh urang kedah nuturkeun kepada siapapun
yang berpendapat menggunakan kitab Allah dan sunnah Rasul. Sahawe tama, walaupun tidak bergelar ustadz atau ajengan, tapi kalau dia membawa Al-Quran dan As-Sunnah, maka itu yang kita ikuti. Di dia punten simpuring bukan mengecilkan peran ulama. Pan ulama teh cenah warasatul anbiya, pewaris para nabi. Ulama nu mana ieu teh? Ulama nu tetap memegang Al-Quran dan As-Sunnah. Siapapun itu sakali deui. Terakhir, Bapak Ibu sadayana simkuring naros. Dupi ayeuna ibu bapak di dieu ngamadhab ka saha? Mangga, ngamadhab ka saha? Ka Imam Malik, ka Imam Syafi'i, ka Imam Ahmad bin Hanbal, ataupun ka Imam Hanafi. Cing, kita ngamadhab ka saha ye? Pangwalorkeun atuh ti tadi simkuring gogorowokan teh tos kedah gaduh kasimpulan. Ngamadhab ka saha? Kepada siapapun yang membawa misi menyampaikan Al-Quran dan As-Sunnah, siapapun itu gitu ya. Jadi tong pedah ieu tijal minu dipikaresep tarima we sadayana, padahal nu dicanakna bukan Al-Quran dan As-Sunnah, eta mah hanya pendapat biasa. Engke Bu Pa punten, kejadiannya teknik penerapanna di lingkungan masyarakat batu raramean ngayakeun anu seolah-olah siga agama pan mana dalilna. Itu urusan ibadah mana naroskeun heula mana parentahna, aya teu parentahna. Ketika tidak ada punten moal ngiringan simkuring mah da aya dalilna. Tapi ketika aya dalilna haroream ge paksakeun wayahna ya. Nah, seperti itu jadi patokan nempelkeun di masyarakat mah. Batur bring ka ditu marawa obor misalkeun peuting-peuting rek naron eta mana parentahna teu aya tos talik. Ternyata rek neangan bangkong. Ya punten sanes nuju ngobrolkeun pawe obor ieu mah da aliran teu aya patromak teu aya senteran nyaku obor ngalah bangkong urang nuturkeun kengingan tujuanna sakali deui naon ngalah bangkong gitu tah. Punten kesimpulanana tadi punten urusan dunia saja ketika kita ikut menyebarkan kembali kabar yang belum tentu kejelasannya kena ke undang-undang ITE biasa di penjara. Apalagi urusan agama, urusan ibadah, nyebarkeun deui, ngajarkeun deui, kena ku undang-undang ti Allah, digebruskeun tu ka ditu. Salah satu hal yang akan diberikan kepada orang-orang seperti itu nyaeta salah satuna we ieu mah bocoran heula, orang tersebut tidak punya kesempatan minum di telaga yang nanti ada di depan surga. Ya. Pas mayun ka Rasulullah nyaketan ngalewat Rasul teras seueur cai telaga. Siapa yang minum air telaga ini kata Rasul tidak pernah haus selamanya. Sadayana ngabring. Pasti di saat banyak kelompok orang cek Rasul, ah ya umat abdi ya. Saya mengenal mereka, mereka pun mengenal saya. Tapi pelebah caket ku Allah diusir. Sakon. Kayak itu sia, ningkah. Tidak diberi kesempatan untuk minum air telaga itu. Rasulullah, ummati ya Allah, itu umat saya. Menjadi usir. Rasulullah, kamu tidak, sahur Allah ngajawab ke Rasulullah, kamu tidak tahu apa yang mereka lakukan dalam urusan agama setelah kamu meninggal. Ngayakeun aturan anyar gitu tah. Berdasarkan pendapat-pendapat ya. Tuturkeun terus berkepanjangan sampai ke puluhan tahun, ratusan tahun dituturkeun. Ya. Akhirnya setelah Nabi tahu bahwa orang itu suka mengerjakan sesuatu yang tidak ada perintah dari Nabi, ku Rasul akhirnya sakon. Kayak itu sia diusir. Muncul bahasa Sunda, syih. Nah, mudah-mudahan sekali lagi kita diberi kekuatan oleh Allah untuk melakukan ittiba, bukan melakukan taklid. Apa yang mesti kita lakukan? Urang kadah seueur naros. Bodoh alewoh teh fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Cag sakitu heula mugi aya guna sareng manfaat. Allahu ya'khudzu bi aidina ila ma fi Islam wal muslimin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga dikasih kesempatan.